Usaha mah ulah ningali jentulna, nu penting alit nirilik barokah. Mata konsepna naoge seutik mahi loba nyesa, ta eta. Sanajan leutik nirilik tapi barokah. Meujeuh jangan nahaon. Jadi tuh cup cekolot mah di mana butuh cukup. Butuh meuli motor cukup, butuh meuli mobil cukup. Butuh nyakolakeun budak cukup. Da bahasana ge butuh lain kahayang. Pasti cukup lamun ruang lingkupna kabutuh. Da harta mah lamun saeutik teu pernah mahi, loba teu pernah nyesa, hartina urang teh kedah tanda tanya. Ngalana kumaha? Sumberna ti mana? Teu ngali nyeruan. Nyesepan kemang-kemang laleutik. Tapi ngahasilkeun madu anu luar biasa manfaatna. Aya deui laleur hejo mah nu penting jentulna we badag katingalina. Padahal bangke muning.